Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'd. 5 macam perkara golongan umat Islam yang wajib dihormati oleh umat Islam. Kahiji, hormatilah para keluarga Rasulullah. Sebagai bukti cinta umat Islam kepada Rasulullah. Berarti lamun tengah hormati ke keluarga Nabi, tengah hormati ke Rasulullah bukti. Di mana geus tengah hormati ke Rasulullah geus aya hormat ke Allah. Yo nu kaduana, hormatilah para ulama yang hidupnya bersih dari hasud, musyrik, bid'ah, dolim dan sombong. Yo nu katiluna, hormatilah orang kaya yang merasa dirinya fakir. Yaitu orang kaya yang tidak kikir, tidak pelit, dan tidak sombong. Hormati jelema beungar orang kaya tapi dirina teu merasa kaya. Teu koret di jalan Allah, teu kikir jeung teu sombong. Sombong naon detik ieu ku Allah dihancurkeun moal lama jeung nyawa-nyawana naon nu disombongkeun. Yo nu kaopatna, hormatilah orang fakir yang selalu taat ibadah kepada Allah dan selalu menerima kefakirannya. Tingali ku ente jelema kekurangan, kefakiran di alam dunyana, tapi dia selalu taat ibadah ke Allah. Dia ikhlas dengan kefakirannya, bahagia weh di alam dunia seger hormati perintah Rasul. Momo keur mapakir, malarat di alam dunia tetaat ibadah ke Allah jeung aral, wah ya sangsara di dunia, sangsara di akhirat. Yo urang boga motor, boga mobil, sare ngeunah, masih kena ngahuleng aya teu rela. Kupulus tus mah henteu ngan ekspresi wajah sangat jelas. Monyong jeung geuneuh. Yo nu kalimana, hormatilah para orang tua yang soleh. Geus kudu hayang dihormati ku anak nu kolot ge lain orang tua ge atau umur geus tua ge di alam dunia yang dihormati ku nu muda teu kudu kukulutus. Soleh mah geus diperintah ku Rasulullah. Depan sok pelit jadi orang tua ge anak hayang soleh Aisyah teu lieur nyambung teu ieu hirup. Anak titah bener gusia ya orang tua nyontoran teu bener teu nyambung. Urang jadi ulama sok galak, ulah mabok kabatur, urang mabok wae. Sok ngadat kadang-kadang ngan jadi ustad keur siar keur dakwah ge anu nunutan sok amok-amok kan. Aya ngajaran ngariung jeung aing tibra. Urang we masantren sabaraha 17 tahun. Sagala kitab bisa tapi tukang bohong rek kumaha bener. 8 macam perkara
tanda ulama yang hidupnya bersih dari sifat hasud. Berbeda orang di alam dunia teh keur kotor, keur bodoh, keur serba salah hirup di alam dunia teh. Urang butuh neangan ulama nu bersih. Da urang butuh bersih. Lamun ulama Ustadz Kiai hasud al-hasadu la yang sudu, orang hasud tidak akan mendapatkan kemuliaan, hina dunia akhirat. Kahiji tidak merasa benci jika nasihatnya dikritik oleh orang lain. Ngamuk diprotes. Malah orang nu hebatna protes ka diri sorangan meni loba. Loba diri sorangan teh proteseun. Ngamuk lamun urang nasihatan batur dikritik ku batur. Lamun urang ngamuk berarti urang hasud, cilaka. Nu kaduana tidak marah bila dirinya dihina oleh orang yang bodoh. Teu pantes nu pinter ulama Ustadz Kiai dihina ku jelema bodoh ngambek. Ilmu kunaon nu bodoh kahina ka urang euy, aya naon ngeunah. Yeuh nu katiluna tidak rakus akan harta dunia. Anak ngabas ya palebah tidak rakus anak keur mikir ulang jentul sagedeuk yang diri anak. Apakah ya Allah anak masuk rakus? Tapi mana kendaraan pribadi aing lain sombong hirup kana dipake maksiat. Teu penting teu mah. Bukan sibuk bisnis make mobil. Umat tinggalkeun narungguan. Walaupun ulama geus rakuskan harta dunia, Allahu Akbar. Kepentingan syiar banyak ditinggalkan. Udah luke ngitung duit. Ya. Marawa buku jelema teh bada isya ulama na teh molor da capek. Geus ngala duit. Cek Rasulullah tingali, lamun ku guru ka ulama ka kiai tingali sibuk tidak dia dengan urusan dunia. Kalau sibuk dia mengurusi harta dunia, bisnis jeung bisnis, jangan berguru tinggalkan. Kenapa ya Rasulullah? Anda tidak akan keurus. Moal kailmuan, moal kaelingan, sibuk ulama nguruskeun dunia. Nu kaopatna tidak merasa bahwa dirinya adalah orang yang disegani dan dihormati. Itu ulama yang tidak mempunyai sifat hasud. Tidak ada di diri dalam dirina bahwa aing disegani ku batur jadi ulama, aing dihormati ku batur lekekna salangit. Oh, saya mah boga ilmu, disegani, dihormati ku orang lain, ngerasa bangga dirina. Daerah ku Rasulullah. Jadi ulama jadi benar. Rasa disegani, dihormat. Ya, no kalimana tidak marah bila kemauan pribadinya tidak dituruti. Pun bae jang ulama ieu lamun urang marah mah wajar. Pomo urang marah. Ulama wae ge teu meunang di alam dunia marah mun kahayang pribadina teu dituruti ku batur. Tidak boleh, apalagi pangkat kita. Kunaon batur teu nurut ka urang? Urang kemauan pribadi dititah, urang butuh teu dituruti ku batur, aya naon di diri urang? Kasalahan naon, kabobrokan naon di diri urang?
Kan ulama mah jang nanyakeun di alam dunia, ulama ya kunaon abdi ini tah kabatur teu digugu ku batur, ku anak buah teu digugu, jang nanyakeun ka ulama. Pribadina nya tadi lain ibadahna ka ustad-ustadnya. Ente ka jadi ustad ngabangun majelis, atuh menta urang semen 10 sak jang majelis silakan. Kantong diberikan udut gue. Dia orang jadi ulama jadi ustad pembelikan udut gue. Koreamon jelma orang ngadat kakak. Sama lain pribadi, aing ngajak semen ustad-ustad keur ngabangun misalkan lain atau ngajak ibadah. Nuka genepna tidak marah bila pengikutnya pindah kepada orang lain. Tidak marah bila pengikutnya pindah kepada ulama yang lain. Orang jadi kiai, ya boga jamaah 50 orang, kita pindah 10 orang ke kiai orang lain, tidak marah dia. Itu orang yang bersih. Besok dibalik anak ngajaran, jelma di belah daerah anu, tuluy datang ke anak kunaon. Masalah naon jeung ustad jeung guru ente. Tuluy ngagoreng, ustad anu moal birek, ente tidak akan beda. Ka anak nanti keluar dari anak akan ngejelek-jelekan anak, moal beda. Madi pikiran, kunaon si anu pindah ka ustad anu, gering pikir. Tak ingat baheula tarangonang jelema. Parindah hempe, datengona, anak kos jalangku, jamaah datang tadi ondang, balik tadi antarkan kain. Ayah pun kori kasomalang, kita jelema urun bisa tahun maka ICG, itu masalah si anu sehat itu, lain ada soalin bisa naon. Kan lebar oga ilmu itu bisa sifat gitu mengeri. Tulila geus ka guru ieu kiai ujung-ujung nakalah tidak deui ka karaoke. Di Kasomalang nungguan atuh teh subuh. Odo ini panggihan ku ana duka isuk duka lohor. Masih baru udah belum setahun. Berjanji moal balik ku guruna teu meunang balik teu panggih jeung anak ngeunah. Kumaha aing 3 poe teu kaluar. Itu jadi ustad ulama yang bersih, urang boga jamaah pindah ka batur tong ngambek. Lamun urang ngambek hasud. Yo nu katujuh. Tidak mempunyai sifat sombong karena banyak pengikut. Asa aing loba umat di alam dunia dia sombong. Mantak awas cek anak, kadang-kadang kurang sombong karena pinter ilmu, saking sombongna lupa ngamalkeun ilmu. Justru orang banyak pengikut malayan sombong, harus sangat hati-hati. Ya penumpang banyak. Namun orang jadi ulama, jadi ustad, namun orang mabok, hirup itu bener, akhlak bokrok di alam dunia. Ya kumaha penumpang ente tenggelam kabeh di perahu. Jadi ustad teh embung bab ieu sarua anak ge embung dalam masalahna tinu bab ieu ngan urang kudu nyumputkeun kebenaran harus disembunyikan ilmu hukum kacentang sieun samai ku Allah henteu nu kadalapanna nu terakhir selalu lurus di dalam perkataan dan perbuatan. Ucapan anak sesuai dengan perbuatan anak. Yuk kabatur ngajak jujur. Kabatur tong bohong, dirina teu bohong, lurus ucapan jeung perbuatan. Langsung beueuh ngabahas, harus ke kanan teh bahagia, kata Allah, kata Rasul, urang ke kiri. Bingung jelema. Berarti mun kitu kaliru, bertolak belakang ucapan dengan perbuatan.
tengamalkeun nu diucapkan, tengamalkeun ilmuna sangat ittaqu zalatal alimi wa tajiru fayata. Takutlah kalian oleh kekeliruannya orang alim, kekeliruannya orang berilmu, tunggu senggemalinya kata Nabi. Di mana ucapan yang perbuatannya sudah sama, sesuai akhlakna baik, ikuti deh kembali kata Nabi. Ya sabda Rasulullah, yaru umati ulama uha wa khairu ulama iha ruhama uha. Artinya sebaik-baiknya umatku adalah ulama. Sebaik-baiknya umatku adalah ulama. Dan sebaik-baiknya ulama yang berbelas kasihan, kata Nabi. Silakan orang apakah ingin menjadi ulama yang terbaik, sebaik-baiknya Nabi di kalangan umat Nabi, atau mau terburu? Jelma yang terbaik, sedangkan cek Nabi sebaik-baiknya nu terbaik di umatku ulama. Jelma butuh yang terbaik.